Dok, ieu naon? Cile. Cileupeng. Maneh. Dede, panas. Ayo beli es mah. Hayu tuh. Ke warung mana, Dok? Warung itu. Ya, hayu atuh. Yuk. Ayo. Ente apa duit teu? Ente. Lanjut lah yuk. Hayu tuh. Ayo. Tah, mumpung buka deh. Ayo. Yuk. Punten, punten. Mangga, naon? Meser es, Mang. Abi teh jus. Mana naon, Dok? Si Sri. Eh, Mang, urang mah lain teh jus ketang tuh. Jas jus mangga, Mang. Mana naon, Dok? Urang mah cocorio. Eh, Mang, urang lain jas jus, lain jas jus. Perintah, Mang, perintah. Eh, urang mah eta mah ganti ku jas jus mangga. Eh, urang teh jus emang geus emang teh jus. Jas jus mangga, jas jus mangga tuh. Sing bener atuh erek teh jus, erek jas jus, erek pantas, si ditakol sing bener. Hampura, Mang, hampura, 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 Mang. Oke, Mang, hampura, Mang, hampura urang tuh. Gimana? Kurang heula. Kurang heula. Eh, kakak galut minta hampura ke Amang. Sing bener, hei, hei, hei. Heula. Urang ah. Aduh. Naon ditakol ah, geus moal jadi hayu doh. Tong jadi ieu mah tukang Emang ah. Geus we bae, da apal maraneh ka dieu teh rek nganyuk, ama oge da apal. Ah, deui. Ah, lada. Duh, coba dulu ditakol. Si Dek Iki balik, oh babaturan. Duh, kemana nya? Hah, tuh, saha? Cuma potak tingan. Enggak ditu ah. Woi, botak. Dih, anjing goreng ya. Nanda. Urang tadinya amun jeung ente. Tungguan di dinya. Karena di dia Acep botak. Si anjing si eta mah ngahina wae. Ku urang hina deui. Naon saldo? Di mana botak? Tenan jeung di dieu. Nek naon ente ka dieu urang keur galau. Yuk uang ulin bari ngaherian Mang Amud. Gas. Gas. Yuk. Yuk. Cep, sing aya. Mang Amudna. Ayo Cep, Mang Amudna. Jika nama aweuh urang itu yuk panggil Senang aya itu senang aya. Heeh, meureun aya. Ayo, Ayo urang geluan. Cep, mau itu yuk ngerian Mang Amud, gorowan Mang Amud langsung kabur. Ayo, Ayo, gaskeun. Ji, dua, tilu. Mang Amud. Tah, ayeuna gerohan siga wawuh sorana. Saha nya? Aya aya wae. Ih, Mang Amud kuat Rian. Di ayo Cep, di. Ayo. Ji, dua, tilu. Mang Amud, Mang Amud. Siga wawuh ya sorana ya. Ya mah pasti barudak. Ku abi jailan deui sia sok. Mang Amud tadi di jailan deui, ayeuna rek jailan deui mah. Ayo. Ayo. Dah.